Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobahal khair. Insya Allah jawabannya semuanya adalah bil khair. Alhamdulillah. Sehat walafiat. Kuat, semangat. Dan semuanya berbahagia. Tapi di balik bahagia juga ada sedih ya. Kenapa? Bahagianya karena kita sudah menyelesaikan tugas melaksanakan ibadah saum di bulan Ramadan dan ini adalah hari kedua ya atau hari ke apa namanya? Hari kedua kita melaksanakan Idul Fitri. Semoga Allah menerima segala amal kita baik yang wajib maupun yang sunat. Kemudian, doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teman marah sebelum kita lanjutkan, berbincang di udara silaturahim kita, kita awali dengan doa: 'Allahumma amin, ya Allah, ya Rabbal 'Alamin. Allahumma inna nas aluka bi La ilaha ila antal manan, badius samawati wal arti adal jalali wal ikrom, ya hayu, ya koyum, Allahumma inna nas'aluka. Allahumma f'tahlana, abwaba magfiroh, wa abwaba afiyah wa abwaba rizki, wa abwaba rohmah, wa abwaba salamah, wa abwaba baroka birahmatika ya arhamarohimin amin ya Allah ya ruba alamin sampurasun kasadayana ya dinten rebo rebo nyunda nya sok sanaos masih kene seueur nu sarumping silaturahim atau tapi pada angkat silaturahim nanging rupina orang gaduh waktu kene enjing-enjing iya kanggo saku maha biasa silaturahim ngalangkungan acara cakrawala Islam di 106,7 Mara FM musik terpilih sepanjang hari di Jalan Dipati Ukur nomor 5 Bandung oge ngalangkungan Mara TV orang oge tiasa patepang wajah didinya ya kita beli soan tenwe nuka eh teh leni eta soka penak di sualayan pasar sualayan tapi kapenak di jalan upami tepang aja sih nama sok tepang teh di pangamosannya kenal orang silaturahim alhamdulillah Rengse parantos orang ngalangkungan. Sasasi kelamina orang ibadah ke Allah Nyaketatkan diri ke Allah subhanahu Wa ta'ala nga langkungan ibadah-ibadah anu wajib sargesunat disage dengan gumbira ayakah sedih kumargi orang papisah sangsasi anu barkah, Anu pinuhkurahmat Allah subhanahu Wa ta'ala sasi Allah sasi barooka sasi Quran sueur na- sih Romadhon nujantenkah sedih Kikinntenkin tenang Romadhon tahun payun u tiasa ngaran pantenya etajipatsan mugi-mugi baye ayah anugerah Allah Urang tiasa tepang Dewi sareng sasi Romadhon Di tahun Anubakal dongkap pemiarsa Sadayana u angsul Idul Fitri Idul Fitri tehnya dak bahasa Indonesia maos didugiken ngandung Atanapi ayat dua hartos kehiji Adem Muih K2 Fitri Tinafu ya jadi mulih Dei tiasa sarapan futurtaharosna sarapan tuh Malik itu kammarin ini ya waktutos badek salat Idul Fitri ya Anas bin Malikmuningakken ngariwayatatkan sahurna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam upami badek e, angkat salat Idul Fitri teh sok nuang hela korma hijii pi tilujanntendina jumlah anu ganjil orang oge itu pamintu sana tehuhmaangnyaing Dina dinten eteta gitu atuh salah jenya sunnah nama iba kelak di urang teh je orang pengalenganpanginten tiris ah kucehane tuhe atuh Hercai, dina kompor mangga nu kagungan water heatter makan Tuun uh, pangintenya nyung kedangken atos I gouk anu menakna nah, petos gitu nah, angkat Rasulullah seliwasalamah gitu lunguh tibu mitetra takbir dugikenkah Tang solatan seperti itu teraswe takdir orang oge tangtos sami ango acuk menakna tiga acuk benduk acuk menakna <laughs> da naun guninga etate hari raya nutos di tangtos ku alo gitunya e, seperti itu ta salah jengna kapang salatan teh uh, ulah ngobrol ger ngobrol sasaman takdir dugi Kak Imam ngade kanggonge Maman urang saddayana salat regepken naonining e khutbahkhoibdina waktu saita waktu ngadu u aminken seperti gitu mung unjuk uninga anu jaran ten hotibnya madala ku margi aya kajan tenan hotib na panjang teing he kalau resan panon poos ngawitan panas at ibu-ibu bala lubarjannten hapunten ka para hotib calon hotibnya Ka ngajisining e, huttbah teh. singkat tapi padat. Pondok nanging montok, itu nya istilah nate. Tah mali kantos tetehnya ngahadiran eh, ngahadiran dan ngiringnya salat nanging hari taman khutbah idul adha dugi kan nangis eta duki menungadugikeun khutbah teh Napiken sauur istilah baru dakma menyentuh hati saphartos gitu ta nyarangken Atuh dugiken kareng se biasanya orang sok sasalaman gitu Sasman Di wadinaharos orang mesihken hatnya te aya dendam te aya kakaitan te aya pari basakil, Abdi masa Salman teh ngantel kendampal pananganek hatmah cekpari basa nyeri hatku siak rupu padungrapku lemah ke urugan tanuh berem mualipur manttak eteta lisan hati-hati Geningdinana zaman Kangjeng Nabi Musa Alaihissah tenami warang Ka khodamna Karenen senapang belikken daging nupang rawosna nupang genahnya denungan Karenenncang berean kuba Wih tip mulih di pasarang Suti pasarrtenya nyanak daging naun letah jadi I werupi namanya dipasak gitu dituang ing nami warang dei cena meli daging tehpang meken daging kapasat nupang tengenah na Ari pek teh dongkap sirencang teh Man cenecing ngali daging nupang tegangah nete na Ari pekte naun letah dewi wae meser letah sapi Ari kuma di titah meli daging pangenah na letah pang tengenah na letah, kumaeta sahur sirencang teh sumnah Nabilo Margi letah mah gerak net teh tiasa nyenangkan mana nugadangguna Oke kadang-kadang tiasa mana e, letah teh gitu dimana gerak gerakdina cummrios tiasa ngarah hutan hatunggadangguna Jadi letah teh hampang kan tenan letah jalmi. Tapi kade. Ya. Betak jaga ge pangandika Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam seueur anu diterbkeun raraina kana naraka teh margi teu tiasa ngajagi dua. Ka letah ilat anu kadua farjina. Dia kedah dijagi. Seperti kitu. numawi dugekah Allah ngatur di Alquran nyariosste rui-rupi aya kaulanmak'rufa aya kaulan sadida aya kaulan karima gitunya aya kaulan lainatate nah, supados ulah lepat urang ngagunaken ilat urang letah urang aya anu sapertos kitu. Tapi pamirsa sadayana, munjalmi mana manahna dicaangan, ya. Ku cahaya hidayah Allah mah bujeng-bujeng itu na cepari paribasa teh mah dua dampal Pananganana, ngajak sasalaman dina henteu ge anjeunna mah parantos naonnya istilahna teh s nang tosken gitu pantosdu sikap Gusti nyeri hate kusi anu teh sok ngahina soknya cehe tapi Abdi tos ngahapunten ke Anjena mugia Gusti ge ngapunten kayak tajami sa muugi Gusti mapparinan Hidayahtah Ari anu Manah na kebeku iman anu bersih mak itu tapi dimana-mana teasan bersih itu nyolongkong nyogung ke dihapunten Duh kubatur mah hayang nepakwe hayang nepis gitumannyarita pamiar sasa Dayana eta aya anu tehni terang anu saptos gitu eteta wargina nyarius Abnate gaduh war teh Rubina tea keng Hidayah ti Allah naku-naun gitucan salat ah salatmah salat ma, malih paratos angkat ibadah haji segala rui Hai nanging sauur na Ky Rawas pisan nganya nyeri hate dulur. Tatkala orang nyeri hate kene. Mana nama ges poho tah yan mana kungsi nganya nyeri orang teh. Sanggem teteh langkung saya dihapunten jeng doakan. Supado seta jami kengeng hidayah. Nama wicen ete nuju diajar memenerhati hati senabdi teh. Sok ayak we senabdi teh kuana nate. anu jadi dasarpanghinaan naun sanesku margi etantos K goreng alak goreng adab sanes Da sopan gitunya peminyarius ce na jantan sabab te Subhan lohmutnya kurang? Nahha urusankabharan ngesahken manehanan kudu ngarnaken baturnya cehe batur, batur. Arnu aya didirina mutlak milik maneh san Sititi Allahtah aya kene jaminkinyaku urang doakkeneh mudah-mudahan sing dihapunten anjinku Allah saning dipaparinan Hidayahah Tanuka te hiji tadinya fidul Fitri teh anuka dua ide mulih fitur Fitritina kecap fitrah sauna Ari Firah teh nganung upamigi nyanak karena definisi At napi caplakan gitu bahasa Sunananganung diluhalah al tu al halulati alaiha minal kobuliati lil wali tahayu'i li idroki. Ari teh nyaita hal anu diciptakan ku Allah subhanahu wa ta'ala kermanusa. Pikenaun piken uh, nampina piken ngalaksana kenana paling pi ngajaga Hai Saur Ibnu Abbasdina kitatb tafsirna Hai Alfirotu Ali istidaduli Islam Ariharos nafirote potensi atanapi kakiatan anu, dibekalkan ku Allah ka manusia kanggo nampi Islam. Hitunya, nawi kulu mauludin yuladu alal fitro. Jadi budak lahir teh di atanapi atau napi di Tatkala tepang sarang agama fitro sarang jami etate sepertos pariuk manggih tutup turub. Jadi cek barudak aye nama match sana gitu uh, sesuai ya. sal saluyu gitu. Kedua fitroh teh tiasa uh, atau upami tadinya nyana nakana minal kubul kubul buliatilil haki hak teh tiasa diharto salasawios asma Allahdina asmaul Husna Allah alhaq salahjenah upami nyarius alhaq eteta teh bebenaran anu alhakumirobi bebenan telaal alhaq teh di al Pangeran Anjing Hai fala takunna minal mumtarin ulah jadi ada nyente jamin uragu itunya jadiihkana Firah teh hijji Wiih karena pemahaman Islam anu lere da nama gening aneh baddetara weh ger nyanyi lagu kebangsaan angkat umroh sauna teh nuju sai gitu de Nah hanya da Islam teh parantos sampurna gitu. Al yauma akmal tu lakum dinakum wa atmam tu alaikum nikmati wa roditu lakumul Islam madina. Surat Al Maidah ayat 7. Ayat 3. Islam teh parantos dicekapkan ku Allah tiasa ngabentenken antawis agami sarang budaya. Agama mah puguh caplakan nana sabaraha buku gitunya anu di aus ku teteh. Anu kasebat ibadah mah agama ibadah mah do tetep sadaya nasami pamenak nate. Kedah tumut karena contoh anu diuningakken ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kudu puguh capplakan anak itu Haitahdina salami sasasi urang tadaus Alquran gitu ayaah nunnya cenan cedina pusat kasadaran urang saddayana rehna urang teh kudu tumut taat nuturkenjalur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Kumaha ari jadi hiji muslim. Kumaha akidah Seperti itu. Anu kadua. Nyaryosken fitroh teh tadi. Salah sawios asma Allah. Singe. salamisasi romadon Ramadan. Parantos kalangkung. Saket marek orang. Marek bahasa Jawa gitu. park sebenarnya Jawa. <laughs> marka Allah Subhanahu wa ta'ala takuba agama kalau teh meneka raws nikmat dinasasi Romadhontenya cat pari paus tema hili wirna angin anu ngelus karena kulit urang sedayana hanut cahaya panonpoe asa benten gitu urang kiaamu Romadhon ngahos al-fatihah ngadangguukan al-fatihah diaken urang nuturken atanapiken aya ki orangrang sadar kumaha Allah nu kagungan langit bumi katut seina luar biasa tah pamiarsa sadayana. Jantan orang langkung dehes-dehes, langkung depe-depe langkung nancubgen cinta ka Allah sarang karusulna dinamana orang sadayana. Upami nyaruhkan al-haq bebeneran beneran. Ya? Manusa teh, fitroh manusa te, loyog condong ya karena bebeneran lamun maneh na jalmi anu sehat kene ta e, naun jenengan nana teh upami ku teleni madi sehat kene pitrohna itu mangkar sepna teh bakal kana kasayan terus sep kana kaawonan gitu. Dajal mimah gening, ya waleran Rasulullah s.a.w. Nalika ditaros ku salah sawiyot sahabat. Seur bahasa urang mah, Rasulullah ari anu sebat dosa teh. Naon, gitu. Mah ismu, naon ari kasebat dosa teh. Kangjeng Nabi Wasallam ngawal al-ismu adukah sebatu dosate mahaka fisodrik. Naon anuliekgdinahati Anjun karihta Anjun ngaraken abotjantan anulis sebat wangsulandei e, Mahaka visod karihta Ayutolia Alehinas Nuguuliekg dina H Anjun rempan. Junun siun, siun Katoyantahungdina tehku Batur terus gitunyatah Hai ayaah hiji eh Bapak Abdi cenatete Kuungsi badti Soledad Kanadosa tapi Alhamdulillah da abdinya ah kepamajikan pamajikan ari hate pan ...tetiasa... tiasa nah, hate mah da bulak-balik teh hiji waktu naksir ka adi beuteung cenah kitu padahal itu ge tos gaduh caroge asa lebih gelis ti pamajikan kitu dina hate sanes eta sieuna leres eta sabda nabi sallallahu alaihi wasallam teh sieuna katohian ...kubatur... kuungdak anu akhirnya Abdi kedah usaha satekah pola bar ke Allah teh usaha satekah pola ngarah ulah tepang ngarah ulah caket kugipok senah rada caket sangerompok Abdi Abdinyangem kepun bojomahaf Bapak mah hayang ngalih ke lingkungan anu. Da dari da rencangan oke diditu, di Lingkungan saya mah kayak gitu. Ya gitu-gitu. Padahal mah utama etak Sababna diica Di icaro rompok, meser di itu. Alhamdulillah, damang. Tah gitu sahurna anu kasebut dosa sin katohyan teh. Pernah hiji ibu? Ya, saroge na dinas keluar kota tepang sareng nya waktu sekolah, sona di SMA kantos ayah hubungan ari pek nya di mall teh we pinten siang tepang segitu itunya lira cenah abdi ge nya lira da maksadna ge eh itu teh ngajak tuang siang yuk gitu Nah, ada muana naun jadi ya, dia geges boga pamajikan jadinya boga salaki Ari siun pitnah gitu nanging kumargi itu maksa jeng bager nyalah hari tuang siang masa baraha ngabas hoge gitu sana tiasa ayu atuh nah. eta tewang su karo hate cing Hai kuma lamunngkappangis jeung baban salaki kumu zaman Ayu nama dipoto wonya Di HP disha kesalaki yuk pemajikan Anjun yuk jeng sah juga gitupuntah oh, dubiken Kak Laras itunya pas yimpang gitu teun ketoyan Nomai kitu mulih kana fitro dina pangartosan sae deui leres deui urang dina berislam. Berislam sanes ibadah mah duh Tapi naha orang sadayana osok amal saleh? Urang neraskeun. Ketak urang lengkah orang mikanya ah kaum duafa berbagi kantenan hasil tina saum gening lapar teh tegena abdi mah lapar teh dihaja tapi kaum dua famah lapar teh ges jadi sobat na sarta maneh na lapar teh kulantaran keayaan sega gitu nepikan ka ah teh jadi jelma egois jadi jelman punya kesadaran sosial Jieta. anuka tako rubna ka Allah caket na Allah Kiamu Romadhon diteraskenku tahajud kuqel salah jengnah Ogetadarus Alquran teliren diteraasken we gitu dan ngarupikan kewajiban salah jengnah Oge sing caket mana TK Allah zikir fil qbi ya selalu dihadirkan Allah teh Dina mana di mana bay ayana orangnya lra salah jengang jeng Oge anu sakuma tadi diuningken cekelde karena benean teh bener kira-kira tuh bener tong di pig da mau akhirnya na ngajan tengen diri urang sadaya naente tenang pan hirup teh hoyong tenang saneseta nah, idul Fitridinapangarttosan nulangkung jembar nda upami di urangmanya istilah natil lebaran boboran boboran siam cena itu Boboranmah boon nusarengse arti na bobora Atsan gitu? Boboran, tapi nu Aidul Fitri dina pangartosan mulih karena fitro mudah-mudahan urang kalebet gitu mari kita sadayana kan tenan upami ningal dina ayat urang sadayana saum teh tujuan anak teh takwa teh ayat de la tatakun cing napak karena diri urang latihan nyonan parentah nebihan panyegah na nu disegahku Allah tuang leet sa resmi tikawi fajar dugi Ka magrib timbul hiji kasimpulandina kasadaran urang kukataatan Abdi Ka Allah ya Allah bujeng-bujeng Nu memang atos aya rengkol naka terangan eta tehtekengeng Dalah hak abdi, konsumsi abdi, pasangan hirup abdi. Tapi tatkala ku Allah diwagel, ku abdi di tebihan. Seperti itu. Kan tenan, cek barudaki warimah tiasa ngamenej manage napsu cenne, hawa napsu. Tiasa ngadalian hawa napsu. Romadhonguruwakguru mo kata nabi das kangjeng nabi ke sasi Romadhon ma tekengeg guruakgururowo sentak sengor nyorios anu ah pa tarik-tarrik Pak cowwog cowong margi anu kedahdi tuwuken dina etasih teh. kanya ah kade de seperti itu de ayah kumahnya, te ayah eh, benu jantan ulah kumanya situasi nate e, naun ribut gitu mantak bangreng gitunya cek bahasa sunda mah nanging aman tingtrim trim namu diteraskan gitu situasi itu seperti itu Jalan hirup panjang kene, takwa nu jadi bekal utami. Da upami tos Idul Fitri ya salajengna oge e, Zulkoda Zulhijjah arangkat ibadah haji kangono bade arangkat ibadah haji ku Allah diuningakeun fatazawadu prak gerabar bekelan fa inna khairuz zadi takwa saya saya na bekal tehnyaeta bekal takwa ibadah haji kamugo hirup urang sadana ogejanntenken takwa teh bekel Dikah kehidupan sadi dinten sumpunan perentah Allah tebihan segahana nana sok lamun urangnya ngi sawwana parentah di tebihan segahan di pidama tentrem mua hati damua hal-hal seperti itu rupina mangka dongkap kasasi sawal kedah ningkat etah amal teh tapi dah itu kembali kepada keadaan semula balik deinya karena adat anu awal masih serpi deh Alquran ngali Dehi karena luhur bupet gitu Wi Dewi karena cek pari bahasa tema karena adat anu asal ayaah pari paus seninya seuur sepuh mah adat kakurungku iga mantap itu sena laun adat tayang cek pari paus tema rba igadu dik kudu di kakatuhkat Ayo nama dek ngarubah cek pari bahasa adat yangng saja nama bimikiantina keimanan urangsadayana apakalalakuan te? goreng tepen tete masuk seringingken la maka kas suahamakkta sahabat Migawe kahadean malines kana diri. Migawe ka gorengan oge malines kana diri. Cek baru dakma feedbacknya kepada diri anda sendiri. Sapertos gitu. Tah tu malik itu mugia sabakda sasih Ramadan iya. Ayah rubih nak diri teh. Ulah kitu-kitu -gitu wae. Nya. sieta mati zaman bahpi Kri aki-ki atau ada tete goreng adatbelikan harung gam perung te aya diurantah ku aya tetenge mutan kadirinya Lira UWK Sadayana Urang Aidul Fitri Sadayana Sakumanu tadi diuningakan. Cak dugi kadinya Rupina, Sukron Kasadayana, ya, Utamina Oge Ka Pemirsa Mara TV. Jadi ku bahasa Sunda, dah orang Sunda tuh masa ya orang Sunda tidak berbahasa Sunda gitu da itu bahasa indung ngawitan orang diajar teh nyarita ku bahasa sunda hela ari dewasa era nyarita ku bahasa sunda teh bisi disebut kampungan ku oh no way tidak ya menjunjung budaya daerah gitu Ditadi lepatkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oke okay. ya Allah lepat ke ngawitan orang lahir di dia Get. atuh orang cekap kenugi kadebae orang pungkas ku doa Allahuma amin ya Allah ya roba alamin robobal Min innaami ulalim wat inna tawa burohim taqabbalallahu minna wa minkum. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah anta wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana hab lana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Quan Wajal-nalil muttaina imama Robbana aati fidunnya Hasana wafil ahirti Hasana waqia azabannar Subhana rubika Robbi izati ama ya sifun Wassalamu naalalmualin Walhamdullah Hibbi aalamin Amin ya Allah ya roba alamin. Teh ini rupina bade amitan wae nya kasadayana mudah-mudahan dinten enjing dia sapa tepang deui di, di Jomantara dina acara Cakrawala Islam di 106,7 Mara FM musik terpilih sepanjang hari di Jalan Dipati Ukur nomor 5 Bandung atuh sabada ieu Mugia dengan tunken maranya ayah Kang Ian, ayat Teh Iklima, dina acara marmur. Teleni badai amitan wae ilaliko maasalama fi amanila. Aku lu kau lihada wa astagfirullahali walakum wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.